hiban, khotaman, riyado, halaqoh, kholwat dari berbagai tempat yang telah mentertibkan acara Shahibul Auqat Al-Mukarram, wabilaula Shahibul Bait ingkang putra kersana Yai Haji Aang Abdullah Jan Al-Mukarramah Pangresa Umi Hadratul Mukarram wal Muhtaram li sahibit tarbiyah fi hadil mujahadah ay al-alim al-alama Pangresa wa mudah-mudahan mantena tambih-tambih barokah karomahna, tambih-tambih ditingkatkan derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala guna kemangfaatan kang ikhwan akhwat sadayana nebar maslahat manfaat dina ngajungjung tinggi li'ilai kalimatillah kalayan ngange akhlakul karimah. Mudah-mudahan ku Allah teras diguyurkeun sinar ruhul qudusina ka urang sadayana nu masih di alam mulki anu akhirna tetap Bapak Ibu sadayana tidak berpisah di dunia dan tidak berpisah di yaumal jaza nanti, tetap dalam ridho rahmat Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum ya Habiballah, assalamualaikum ya sahibal karamah, assalamualaikum ya hadratal mukarram wal muhtaram. Angresa wa Yai Haji Jajen Zainal Abidin Bajul Ashab radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Satrasna Bapak Ibu sadayana kalayan ngarangkungan pangunem silaturahim kersana guru sadayana di haplang barokah pangarsa Aang Abdullah Jen pangarsana ajengan Ubaidillah pangarsana khususon Umi hapunten kedah nama dongkap pribados teh tos asar ka dieu pas bade angkat subuh-subuh kalersan aya tamu ti Karawang janten kasendat waktos baru berangkat jam 10 langkung ku ayeuna sakitu mudah-mudahan we teu ngirangan barokah karomah nu ku Allah diaturkeun ka Bapak Ibu urang sadayana ieu mudah-mudahan ku Allah tetep diaturkeun anak. Nah, wih ti dieu pribados bade seras ka Bogor mudah-mudahan jian pidua ti sadayana mudah-mudahan ngalangkungan doa salira sadayana Allah nyarengan kurido rahmat setiap perjalanan dijantenkeun nilai perjuangan dina ngabuktoskeun amal soleh di hadapan Allah bimu'jizatil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Satrasna urang saserangan diajar mayunkeun salira ka Allah ngalangkungan dzikrullah kalayan ngangge cara atanapi metoda anu disebat sur bahasa Arabna thariqah. Aku margi kitu urang nu atos di kamari nutos berkali-kali eta namina tajaddud. Ayeuna nu nemean panginten tina tabaruk bade diajar thariqah suluk. Mudah-mudahan teras disarengan ku bimbingan hidayah taufik Allah Subhanahu wa taala. Eta panginten eta ngalangkungan metode thariqah anu intina zikrullah kalimah intina la ilaha anu diaoskeun dikir jahar atanapi disebat thariqahna qadiriyah aya anu di emutkeun dina mana
sayana pami di zaman Rasulullah kamu kapungkur di zaman Rasul Allah kapungkur dina berbagai hadis memang pagol kilbab ditutup pintu, tapi lamun ditutup pintu itu anu di luar kumaha laras, maka eta sadayana asal dasarna kana sakumaha pidauh Rasul teras kadiduna nyambung kana pidauh Rasul, maka seluruh ruang ieu lapanganana itu termasuk sadayana termasuk dalam ruangan anu dijamin ku eta hadis insyaallah. Nu di luar tetap satu ruangan sepertos Masjidil Haram. Masjidil Haram disebat anu 100.000 per netepan teh di Masjidil Haram, ternyata penuh Masjidil Haram, maka di luar Masjidil Haram pun tetap hukumnya sama dengan di Masjidil Haram. Bahkan menurut sapalih para ulama di min a'immatis Syafi'iyah termasuk sakuriring bungping tanah haram sadayana tetap padilahna untuk dikirangan. Datus dibentuk di Indonesia, di Yaman, di mana wage nyaeta ya'ti walayuta. Surah Imam Maliki, datang tidak didatangkan, menuju semuanya ke arah Masjidil Haram, maka ternyata padat dan penuh di langsung anu dibentuk ku bangunan di Masjidil Haram, tapi ternyata di tanah haram sadayana tetap padilahna sami satu kali 100.000. Mudah-mudahan ia termasuk anu kakait ku Masjidil Haram. Amin. Eta panginten janten paminerjemahkeun dina istilah berbagai hadis ataupun ilmu fikih, memang kadituna aya situasi sareng kondisi anu narik maslahat manfaat kana hukum asal, maka insyaallah padilahna tetap dina bab haji misalnya dina kitab At-Taswiqil Baitil Atiq atau napi dina ad-din wal haj al idho sadayana sami. Nah, ayeuna dina ulang ngarangkungan diajar dikir, aya ngalangkungan anu berbagai torikoh disebut torikoh mu'tabaroh. Ayeuna ngalangkungan torikoh anu ngalangkungan ditalkinkeun eta matos lebet kana suluk. Kumargi kitu belajar torikoh awas jangan malu bertanya. Kalau malu bertanya sesat di jalan. Maka di dia pribados ngaraoskeun bingah amar watasuta bingah ka giri-giri lir ibarat gunung tayat tutuganan lautan tanpa tepi. Jadi plus insyaallah ngalangkungan amal ngangge ilmu mah sakumaha moto di Suryalaya, jadi ilmu amaliyah amal ilmiah di pondok pesantren Az-Zainiyah ngalangkungan salah sawios hamba Allah dijantenkeun guru bapak ibu sadayana anu musalsal teras dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi etanya penginten. Terus panjang lebar mah tiasa ngalangkungan bahsul masail atau nafi halakoh eta kedah dalam torikoh supados tidak sempit pandangan dan tidak kaku cara berpaham. Kumargi kitu maka ieu torikoh nu diamalkeun di dieu teh sing dugi ka dinten kiamah. Amin. Margi mantenan terus berjuang berbagai cara siasatal muluk ilmal ulama hikmatal hukama anu tos dikerahkeun ku ngalangkungan perjuangan mantena ayeuna urang ngiring barokah raosna, mudah-mudahan tetap bergabung sareng anjeunna. Amin. Di dunia sing parat dugi ka akhiratna. Amin. Eta torikoh margi torikoh milik Allah hakikatna kedah dugi ka dinten kiamah. Tidak boleh ada penyekatan sehingga bahwa torikoh dieklusifkan oleh satu kelompok ataupun satu personal, tapi seakan-akan mentok dalam keilmuan torikoh, misalnya tidak dirujuk dengan berbagai disiplin ilmu khususnya di bidang torikoh, nanti kasihan umat dong. Mudah-mudahan ngalangkungan ieu para muridin muridat mantena
ngalangkungan ikhwan ahwat sadayana di dieu mugi Allah ngajembarkeun ilmu salira sadayana sesuai ieu pondok pesantren Az-Zainiyah. Nu kaduana mugi Allah maparinkeun kakiatan hidayah taufikna sehingga mencapai istiqomah, amin. Nah, terus mencapai istiqomah materas di ditu nu pro nu seneng sadayana oke eta mah urusan beda nyawa beda raga. Sedengkeun bapak diajar dieu teh mayunkeun diri ka Allah teh sanes urusan nu pro jeung nu kontra, tapi bapak urusan sareng Allah nu gaduh bapak leres kitu. Mudah-mudahan dipasikeun kakiatanana kabarokahanana kasalametanana bahkan ku Allah pialana dihaturkeun nyata mangrufi karomah, amin. Tapi ente cicingna karomah tuluy lempang serupa ajengan Ahmad mesing nepi ka istiqomah. Lamun geus cicing dina istiqomah Allah teras ngahaturkeun bakal ngalungsurkeun akhlakul karimah. Tos eta cita-cita Kangjeng Nabi nu dihaturkeun dina akhlakul karimah mah. Dina akhlakul karimah mah tos nikmat diajar thariqah, nikmat diajar zikir teh. Bagian nu dipayun ngareuna da kudu nyontoan mugi pasihan kakiatan nyontoan. Bagian di tengah kudu ngagerakeun ngaramekeun karena Allah. Bagian di tukang ngadorong jadi tuturi handayani ikhlas teh ngaranna teu riweuh teu sibuk disibukan ku hate nu lain karena Allah. Nah kumargi kitu maka tanamkeun kalimah inti tauhid, kalimah takwa, kalimah najah tegesna kalimah nu parantos diamalkeun ku bapak ibu sadayana kalimah la ilaha mangga urang ngawitan aya namanya muqaddimahna bil barkah itba ngiring ka hadratus Sayyiduna mursiduna Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin radhiyallahu anhu. Akang eta tahun sabaraha di Pasian Widi ku pangresa pribados di Pasian Widi ku mantena ngalangkungan Widi ti mantena tahun 2000 pas tahun 2000 pribados kaleresan dina waktu eta nyalira sabada tidinya tilami almarhum Kiai Haji Al Mukarram Kiai Haji Miftah Mintarkam teras sanes-sanesna. Mudah-mudahan di pasian kakiasan keberkahan keselamatan doa ti sadayana amin. Nggak eta pentingnya urang sasarengan mudah-mudahan. Sakanteran Robitoh paminuti pangresa uwa Robitohna ka mana? Kayak bisa kebingungan ya punten. Pami sadayana ieu mayoritas ti uwa talkinna kapungkur. Da barang nama sami ti pangresa Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul ti Syekh Abdullah Mubarak bin Nur ti Syekh Tolha ti dituna ti Rasulullah. Paminu talkinaku pun uwa di dieu bapak Robitohnya ke beliau dulu. Tatkala bapak ke beliau Robitoh maka berlabuh di pangresa Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul berlabuh di Syekh Abdullah Mubarak berlabuh. Jadi tidak menambah tidak mengurangi. Tapi maaf ya, takut salah paham nih. Ari ieu listrik garduhna di mana Pak? Aya garduhna nya? Aya gardu. Berarti ti pusatna di mana? Mana mungkin listrik nu di dieu langsung ti pusat. Tapi 5 watt di Suryalaya, 5 watt di Bandung, 5 watt di Sukabumi, 5 watt di Jakarta sama aja. Asal voltasenya wattnya sama. Kartos Pak, sama aja. Sabiaskeun cenah ieu tos mayoritas ikhwan ras. Li anna ma yata'allaqu bi nafsil ibadah aula. Karena intinya dalam thariqah itu ruh ikhlas. Karena yang berkaitan dengan datiah ibadah itu aula minal muta'alliqi bimakaniha daripada keterkaitan sareng tempat misal dikirna sami di Mekah sami dengan di Sukabumi dengan di Suryalaya asal dikirnya pas dohirnya la ilaha hakikat hatinya itu salah sambung
bahkan sampai ke iliin di sisi Allah, fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Itulah dimensi perspektif thariqah. Kalau Bapak menekankan dalam satu dimensi tempat sehingga Bapak dikir di eta tempat tepati eling we teu naon-naon da di eta tempat, misalnya atau di mana, di Sukabumi atau di Jakarta atau di Pamijahan. Nu penting tempatnya, berarti Bapak sudah memberhalakan makhluk selain Allah. Kumargi kitu, maka la ilaha illallah pembersihnya untuk membersihkan hati sampai lillah. Amin. Nah, kita bingung Pak namanya Robito, bilih nu acan paham Robitohna kasaha misalnya. Iya mayoritas insyaallah ditalkinnya ku pangresa ua kan, leres. Nah, mangga ka ua langsung. Pamikan sanes-sanes rek-rengan mantenna tabarruk namina. Lamun disulukna sohibul mujahadah, sohibut tarbiyah, bitori kotil qadiriyati wa naqsabandiyah. Jadi jangan ragu. Nah, karena uak mengarahkeun anak teras-terasan Kak, itu kemuliaan mantena, akhlak mantena tergantung isaroh tadi kan. Aya dina babna tadi isaroh laras nomor sabaraha isaroh. Isaroh dina setiap kalam para masai itu ada isaroh. Ngan murid kadang-kadang sok lali gitu. Sok kadang-kadang teu katangkap. Naroskeun bingung, teu tiasa naroskeun kumaha isin. Teu ditaroskeun teu kapecahkeun eta. Abdi nyarioskeun kieu sanes maksad naon-naon demi thariqah. Supados thariqah ila yaumil kiamah. Sareng teu nyebatkeun abdi kieu teh nyebatkeun oh mursyid ieu teh, oh ieu mursyid, oh sanes Pak. Sanes. Supaya ieu silsilah terus ila yaumil kiamah. Amin. Lalu di sini ada misalnya orang yang ditalkin oleh pangresa Abah kapungkur. Terus kanteran di pangresa Uwa. Kita banyak dibingungkan dengan kata-kata 38. Padahal Bapak di dia lamun aya nu ti Uwa, nu ti pangresa Abah sadayana 38. 38 bukan berarti mursyid. Dalam arti mursyid cuma sambungan silsilah mah demi syukur urang ka Allah mah ngadamel di bumi. Abdi nampi ti pangresa Uwa dari 38. Abdi nampi dari Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin dari 37. Berarti silsilah terus ila yaumil kiamah. Menjaga kesohihan supados janten mutawatir. Lamun geus mutawatir itu bisa dipakai hujah bahwa thariqah yang diamalkan Bapak itu adalah sahihun mutawatirun. Paham? Mudah-mudahan gak bingung. Kunaon sok bingung? Kusab terlalu sensitif. Lamun tos bingung terlalu sensitif anu akhirna salah terka. Salah terka mangga. Nah, Bapak ari ka pangresa mah otomatis di mana Bapak Robitoh ka pangresa Uwa, otomatis Bapak tidak meninggalkan pangresa Abah kartos. Mari dalam thariqah itu termasuk rukun Robitoh itu harus. Kumargi kitu Bapak langsung ke pangresa Abah tasawur. Berarti Bapak sudah satu langkah meninggalkan adab dalam thariqah dan Bapak tidak tersambung ila yaumil kiamah pun. Naudzubillahi min. Karena Bapak taat, karena Bapak sanes kasaliran ya sanes. Ieu mah dalam kriteria contoh. Karena Bapak apa? Karena Bapak tidak tahu hormat, tidak tahu hibdul hormat dan tidak tahu silsilah dan tidak tahu adab dalam thariqah. Jadi perasaannya sama-sama sudah kenal langsung aja. Jadi pangresa Uwa dianggapnya balan. Padahal pangresa itu Uwa itu adalah murabbi Bapak. Kata tadi kan anu ngawaskeun wasiakan murabbina. Betul. Murabbi. Lo murabbi atuh sok syukuri ngalangkungan Fatihah Bapak dina irtibat Robitoh Bapak. Sahih. Ayana kitabna buka seluruh kitab thariqah. Benarkah pembicaraan itu? Apa harus diputus? Kalau diputus Bapak tidak berani, berarti Bapak tidak berani bersyukur kepada orang yang diberikan oleh Allah nikmat untuk Bapak. Man lam yashkur linnas lam yashkur lillah. Saja man itu bisa syukur ka manusia anu nuduhkeun Bapak ka Allah, akur Bapak teu bisa syukur ka Allah. Naudzubillahi min. Maaf, ini insyaallah karena catan ka kuping ya. Nu nerangkeun model kalinya
Karena naon? Takut. Takutna teu para rubuh. Sieuna ku oma onam. Oma awas ya. Pilih kuma onam, ari kuma onam mana bentukna kan teu aya. Jadi jangan terlalu banyak. Asal leres sur Quran, leres sur hadis, leres saur ijma ulama. Ijma ulama di bidang thariqah, ijma ulama di bidang ilmu fikih, ijma ulama di bidang tauhid. Iya khusus di bidang tasawuf. Terus ijma eta udah jalani nikmati ikhlaskan. Amin. Ngan urang teras ka Syekh Tolha ka mana mangga robito. Tos kenging ti awal Bapak bade robito ka Syekh Tolha ka Syekh Sultan mangga. Eta mah tapi kaitkeun heula nu awal. Kartos. Mudah-mudahan tidak ada yang salah paham, amin. Luncik bahasa orang Sukabumi, orang Tasik, Maduka, Sami, itu di Sukabumi. Saguru, sailmu, ulah ganggu. Lamun can kapaham, cicing heula ulah waka jadi pembisik anu salah. Mudah-mudahan tidak ada pembisik, amin. Pembisik yang bahaya. Karena dalam setiap komponen di dalam kelompok sok aya kitu. Di zaman Nabi Isa wae kan aya nu peperepetan. Hayu ngadegi pura-pura ngadegikeun tapi kali itu teh memberikan kabar supaya negatif gitu. Oh di Ajainah mah kieu, oh di Pamijahan misalnya, oh di Jakarta itu adalah negatif. Insya Allah di dieu puguh kitabna, puguh Qur'anna, leres. Sarang tujuanana berakhlakul karimah. Bihaqi la ilaha. Punten ngabahas heula ka dinya nya kan silaturahim. Ka ingkang putra abdi ngapresiasi. Mudah-mudahan perjuangan mantena teras neraskeun perjuangan Rama. Amin. Bapak sadayana ieu kecintaan yang sejati. Cinta ka pangarsa Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin. Cinta ka Syekh guru Bapak, murabbi Bapak anu nanamkeun ti pangarsa Abah. Itulah. Walaupun guru-guru Bapak telah manduhil Bapak tapi Bapak terus risalahna, silsilahna diamalkan. Ini apa cinta sejati. Mudah-mudahan ku Allah telah dihaturkeun nikmat dunia nikmat akhirat. Amin. Eta pentingnya. Bilih anu rada ngenyel bilih itu. Bilih di mana ya cak bodas ngintip telepon. Dalasanana kumaha kitu pribadi telepon gitu. Alasanna akang kumaha eta babrobi tos teu kaharti itu kali. Justru kuring mah teu kaharti lu diliwatan. Kartos. Awas deui salah. Beda sim kuring nu nerangkeun kalasan wakil tain. Ger bapak teh jadi nyangka goreng kabi deui. Oh mun Kang Haji buka tujuan kitu. Naudzubillahi min dzalik. Tidak maksud menyebutkan itu untuk di dalam artikan mursyid kamil mukamil, tapi secara umum dalam thariqah an-nahdiyah ataupun thariqah yang umum, kalau tidak ada mursyid awal, para wakil itu mursyid dalam kitab ya, dalam kitab. Tapi kenapa kita di Suryalaya tidak berani mengatakan begitu? Karena perspektifnya, pandangannya ditenggelamkan kepada lillah, karena Allah. Maka siapapun yang berani mengatakan bahwa dirinya mursyid berarti inhitatun an himatil aliyah. Dia jatuh dari martabat yang tinggi kepada martabat yang serendah-rendahnya. Karena apa? Karena ada kata kamil dan mukamil, berarti kedudukannya sudah waliya mursida. Maka orang yang menghukumi dirinya menjadi wali berani mempropagandakan berarti itu bukan wali. Udah aja. Masa diri dikatakan kamil? Ari kamil teh naon, Pak? Sampur, mukamil, nu nyampur. Maka tatkala dia lupa, Allah dalam hatinya mengatakan itu hukumnya bukan majad, berarti hakikat. Berarti dia sedang merampok hak Allah. Naudzubillahi min. Kalau hatinya penuh dengan ingatan pada Allah, lalu dia mengatakan mukamil kepada Syekhuna wa mursiduna, itu husnudon billah. Dan memang kriterianya cocok, sudah pas dalam akhlak beliau. Karena amalan akhlak la ilaha. Karena apa? Hati-hati lagi, apalagi zaman sekarang. Bisa kamil lewat apa? Ya lewat rame di Facebookan. Nah berarti udah kepentingan kalau begitu. Kepentingan nafsu min sahwatil khofiyah. Akhirnya para pembisiknya, misalnya para ininya, para itunya memainkan peran dengan cara sistem di Facebook, di YouTube, di apa, bahwa ini adalah mukamil. Jadi kebutuhan, jadi penuntutan yang akhirnya
bukan membawa diri kepada Allah, apalagi membawa umat yang akhirnya ngajegirkeun diri ku fir'aunisme. Naudzubillahi min ka atasnya. Nah, eta mah saha nama tah aya dina diri setiap manusia iwati ngalangkungan amalkeun, amankeun, istiqomahkeun, lestarikeun la ilaha. Mudah-mudahan cariosan memang manfaatnya kangge abdi, manfaat kangge sadayana. Tah nyarioskeun abdi Robito, ya Allah hapunten demi ajaran agama salira. Mangga. Kapang resa uat di dieu. Sohih Bapak eta Robito Bapak. Dina reading pribadi sok hoyongan anu nya kieu. Hoyong anu naros teh mah nu kena reading kalolosan pribados materi. Hoyong anu naros tentang Robito, hoyong anu naros tentang naon? Tentang salat duduk gitu. Tidak ada fatwa hukum, tidak ada maklumat, seakan-akan itu suatu kewajiban. Namun itu kalah diteror deh. Nah, maka dari ulama-ulama Pekalongan bertanya gitu, dari Kiai Haji Imam Hanafi bertanya tentang sholat duduk. Maka kami jawab bisa-bisana. Nah, nu diawis ku Bapak kitabna, tinggal di Sahih Bukhari, Muslim, I'anatul Thalibin, Fathul Wahhab, Nihayah, semuanya kompak. Kok kenapa Kang Haji Bang Dari menghukumi gitu? Misalnya sholat duduk, saya ikut mursid karena mursid saya sholat mengikuti Rasulullah. Karena kan pangresa abah mursid, iya pangresa abah. Pangresa abah itu sholat duduk itu setelah usia 85 tahun karena memang beliau kondisi badan. Tapi kenapa dijadikan seakan-akan hukum? Padahal beliau itu rukhsah, kemurahan dari Allah. Kenapa muridin salah nangkap? Maka inilah bahasa menangkap isyarat. Buka we kitab Mantena Miftahus Sudur ku Bapak, buka. Yakinkan bahwa pangersa itu adalah mutabaah ka Rasulullah. Tidak mungkin pangersa abah menentang syariat Rasulullah anu sampurnana. Mun mangga bari calik oge ari teu damang mah. Leres Pak? Mangga bade calik ge ari Bapak damang kiat bade calik mangga wae. Gan peda pahalana satengah kan gitu leres. Ari pahala yang sahiji ari pagawean satengahnya setengah wen laras teu kiat bari salik bari yang ngikir dina Sahih Bukhari tingali dina Fathul Poin tingali ayatnya jelas sadayana oge sholli qaiman fa illam yastati faqaidan fa illam yastati fa bijanbi tingali mual mungkin Sahihul Mursyid tos ngalaut ilmuna tos dina ma'rifatna dina tauhidna, dina sulukna, dina fikihna, tos mutabaah ka Rasulullah. Mana mungkin bertentangan? Maka yakini inilah rujukanana kitab sadayana. Sebab Syekh Junaidi Al-Baghdadi kumaha? Sesepuh-sesepuh thariqah anu dijadikan rujukan kan ku para thariqah di mana-mana. Syekh Junaidi Al-Baghdadi. At-turuqu kulluha masdudatun. Sakabeh thariqah tertutup illa man iktafa asara Rasulillah sallallahu alaihi, kecuali thariqah anu benar-benar mengikuti syariat agama Rasulullah sallallahu alaihi dilebetkeun ku pangarsa tadi Nabi Miftahus Sudur, maka udah jadi pegangan kita. Ini kawal mantena nu dilebetkeun dina Miftahus Sudur, ini angkitan mantena. Kenapa kita jadi ribet jadi bingung kudu pokokna? Tapi tengah luarkeun fatwa ti pangarsa Miftahus Sudur, tengah luarkeun tina hadisna, tengah luarkeun tina maqalah para ulama. Tapi kadang-kadang kumargi kitu, maka ikutilah pangarsa sakumaha anu aya dina kitab ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu tauhid. Insyaallah Anda bersama pangarsa Syekh Ahmad Shoaibul Fatajul Arifin. Amin. Bersama pangarsa UA Kiai Haji Jejen Zainal Abidin Bajul Ashab. Amin. Insya Allah. Mudah-mudahan Allah ridho ka urang sadayana sesuai nu dipilari ku urang sadayana. Mangga urang ngiringan ayeuna mah urang sasarengan bil barakah mutabaah ka mantena. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.